Assalamualaikum, hapunten baraya sadayana. Alhamdulillah kabagi deui daging kurban. Dagingna teh daging embe baraya. Kumargi abdi nuju hoyong sate, urang jantenkeun sate we nya. Saparantos dikereutan aralit nembe diwasuh baraya, diwasuhna dugi ka bersih, saparantos kitu tambihan we ku uyah. Teu kedah di bumbu nu sanesan deui kumargi ku uyah hungkul oge daging domba mah raos pisan. Saparantos kitu ditusuk we ku tusukan sate anu parantos dikeueuman ku cai baraya. Kunaon cenah kedah dikeueuman ku cai? Kumargi supados henteu kabeuleum kitu saurna mah baraya. Saparantos sadayana beres ditusukan, tah nembe we urang siapkeun arengna anu digeber nya baraya. Saparantos sadayana hurung nembe we di beuleum nya baraya. Tuh parantos janten kitu we panginten baraya. Ti pribados, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.